Oke, Duriat, Kang J, siap. Tapi Rita tadi dia beda ngulam terus ewe siapa pun wa. Saha? Mama Ageng, Malis, ayah pun Biang, Mama Iis. Mama Iis. Ayah Ibu Yuni. Mas Yuni. Sana jangan.
arek kamarana. Inung jeung bibi. Inung jeung bibi ngariji resep. Upin Ipin. Resep asli. Jahe hungkul alias janda herang. Hah? Yeah. Dipromosikan kurakana. Dari jodoh mata apa? Urang ting milih inung na, milih bibi na, atau milih anak na. Dijaga diriksa. Pinuh rasa kahe. Kuat ya mah. Kau udah kene. Coba. Orang goongkeun. Goongkeun. Kina kakak kelas.